Kalimah isim oge seueur jenisna, nakiroh umum ma'rif khusus maknana. Di awalan alif lam tawa idhofah, nami-nami disebat isim ma'rifah. Anu tilu isim kedah apal husul, isim dhamir isyarah oge mausul. Dhamir nu kapisah disebat munfasil, nu kasambung robuhu eta mutasil. Hadatur hadihi dzalika jeung tilka, isyarahuna sinaran ulaika. Alladzi allati ma'oge lafad man, anak kalimat gunakeun kerhubungan. Isim mufrad jadi musanna jeung jama', tambih alif nun waw nun rea sasama. Tambih alif tapi keun muannas salim, jama' taksir teu teratur ulah jaim. Mamada maka aina kaifa ayyun kam, eta sadaya bentuk